Tahun hareup mah abi hayang kuruban, Kang. Nya alus, mudah-mudahan we kelaksanakeun, matakna kukumpul ti ayeuna gitu. Nah, kukumpul ti ayeuna, kukumpul duit meureun, Kang. Heeh, maksudna kukumpul duitna ti ayeuna, Iroh. Kudu ti ayeuna, Kang. Pan ayeuna mah keur teu boga duit, Kang. Nya tuh kudu ayeuna pisan, eta mun boga duit kumpulkeun dengan ti ayeuna. Terus mun euweuh duit kumaha, Kang? Anggar kudu ti ayeuna. Nya ulah waka itu boga duit mah atuh, jang naon rek ngumpulkeun naon. Cek Akang tadi kukumpulna kudu ti ayeuna. Maksudnya lamun ayeuna boga duit, kumpulkeun ayeuna gitu, ti ayeuna lah gitu, saeutik-saeutik. Terus mun boga duitna loba kumaha? Anggar kudu saeutik. Nya halus mun loba mah. Kumaha sih lieur? Cenah tadi kudu ngumpulkeun saeutik-saeutik. Mau maneh lah. Sing bener geura, Kang, ari ngabejaan teh ulah sok setengah-setengah, budi lieur ka abina.